Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang deui sareng Ibu Pipit dina pangajaran basa Sunda. Dina mingon ayeuna urang diajar basa Sunda ngeunaan ngalarapkeun kecap kana kalimah nu kahiji, nu kaduana ngalarapkeun kecap pananya jeung tanda tanya. Naon ari ngalarapkeun kecap kana kalimah teh? Urang ku Ibu bade dibeunyakeun sakata-sakata. Ngalarapkeun nyaeta menerapkan. Kecap nyaeta kata. Kana nyaeta untuk atau dalam, kalimah nyaeta kalimah. Jadi kacindekanana ataupun kesimpulanana ngalarapkeun kecap kana kalimah teh yaitu membuat kalimat dari sebuah kata. Sami teu ngalarapkeun kecap kana kalimah dina basa Sunda sareng basa Indonesia. Sami wae teu patos tebih. Dina ngalarapkeun kecap kana kalimah dina basa Sunda sami sapertos dina bahasa Indonesia. Sami dina basa Indonesia aya nu namina SPOK atanapi subjek, S-na pikeun subjek atanapi palaku, P-na predikat kegiatan yang dilakukan, O-na objek atanapi sasaran, K-na keterangan baik itu waktu atanapi tempat. Kumaha lamun dina basa Sunda? Ari dina basa Sunda mah aya nu disebutna JCOK. Contoh kan di ku Ibu dijelaskeun ngeunaan JCOK. J pikeun jejer atanapi palaku. Terus C-na caritaan atanapi kagiatan anu dipilampah. O-na objek atanapi sasaran. K-na keterangan baik itu waktu atanapi tempat. Pikeun hidup supados ngatos tingali aya contoh dina buku kaca 22. Kecapna aya kecap sauyunan. Kalimahna urang teh kudu hirup sauyunan. Dina kecap sauyunan dieun kalimah nyaeta kalimahna urang teh kudu hirup sauyunan. Urang tingali naon jejerna. Jejer dina kecap urang teh kudu hirup sauyunan nyaeta urang. Caritaan nyaeta kudu hirup, objek nyaeta sauyunan. Terus keteranganna aya teu? Teu aya katerangan dina nu ieu mah. Kalarasan anu ngalarapkeun kecap dina kalimah anu aya dina kaca 22 eta teh mangrupakeun kecap anu aya patalina jeung sikap sauyunan atanapi silih pikanyaah. Aya kecap gotong royong, aya kecap akur, kecap dulur, babaturan, baraya, nganjang, sareng sasalaman. Eta ngagaduhan hartos silih pikanyaah. Ayeuna urang lajengkeun kana materi salajengna. Materi salajengna ngalarapkeun kecap pananya jeung tanda tanya. Jadi membuat menerapkan kata tanya dengan tanda tanya. Naon wae ari kata tanya teh kecap tananya teh dina basa Sunda sami sareng dina basa Indonesia. Aya saha, kusaha, nu kahiji saha, kusaha, ti saha jeung kasaha. Gunana pikeun naon? Pikeun nanyakeun jalma, pangeran, malaikat jeung jin. Terus kadua mana atanapi nu mana? Gunana pikeun nanyakeun pilihan. Rek nu mana atuh milih baju teh. Contohna kitu. Nu katilu ti mana, ka mana jeung di mana. Pikeun nanyakeun tempat asal, tempat tujuan jeung tempat ayana. Ayana di mana maksudna teh. Teras naon? Naon gunana pikeun nanyakeun hal, barang atanapi tutuwuhan. 5 kecap kumaha. Kumaha gunana pikeun nanyakeun cara atanapi kaayaan. Nu kagenepna sabaraha jeung sakumaha gunana pikeun nanyakeun harga, jumlah jeung bilangan. Nu katujuh kecapananya teh aya kunaon, naon sababna, sareng naha.
Gunana pikeun nanyakeun sabab jeung kalakuan. Tah ieu kecap-kecap pananya tetebih kan sareng kata tanya dina bahasa Indonesia aya siapa, di mana, kapan, mengapa, bagaimana, berapa. Nah, ieu mah mun dina bahasa Sunda mah saha, kusaha, isaha, kasaha. Mana, nu mana. Di mana, naon, kumaha, sabaraha, kunaon. Cobi tingali contohna aya dina kaca 23. Kecap naon. Titik-titik sababna Mang Jaja teu milu ka Tasik. Tanda pananya larangkeun kecap naon ieu kana titik-titik nu ieu. Naon sababna Mang Jaja teu milu ka Tasik. Tah, lamun dina kalimah pananya kudu dipanungtungan ku tanda tanya. Tah ieu tanda tanya sapertos nu kieu pasti hidup oge tos terang kan tanda tanya. Jadi kecap naon ieu teh pikeun nanyakeun alasan atanapi sabab. Naon sababna Mang Jaja teu milu ka Tasik? Sapertos kitu. Aya kanggo latihanna dina kaca 23. Mun sakitu nu kapihatur ku Ibu, pamugia hidup tiasa ngartos, tur tiasa aya manfaatna kanggo hidup. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.